Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala li wa sahbihi wa man wala wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Para kesepuhan jamaah di majlis rahimakumullah, Primados badai ngulas sakumata dan terus dicarioskan ku Haji Agus Renal. Alhamdulillah, insyaallah dina wengi minggu nu bakal dongkap, wengi minggu nu bakal dongkap, sadaya diantos kasumpingan aneh. Mudah-mudahan kalau entah udur patali pada maulidan sarang haul tahun Syabu Qadir jalani, karena ya acara-acara kabehan, lain acara di pasantren baik acara kabehan, acara urang, maka upami ayah anu kaur jeng muta ayah udur mah urang sasalengan di dia sasalengan urang tolap tolap ilmi para sadaya. Diantos kasupinganana wengi minggu insyaallah. Jadi ieu mah hajat hajat kabehan, lain hajat di pasantren. Seolah-olah hajat kabehan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa zakaro ibnul fakihani, pantas nutur sapa si ibnu al fakihani anna mulazimata zikriha, ing satune wong kang ngamula jamah zikir kalimah musyarofah, ing daduhul manjal ing lam nalika arep manjing umah, yun pikung bakal nganapikeun jadi kru al faqro ing malarat. Wafadlu hadihil kalimah kasirun, utawi kautaman ikiliki kalimah iku akeh pisan, layum kinu yuk istiqsa'u, ora lagi kongang apa nari mengagebakna ya fadlu. Walihadaran karena pada kasir ikhtaro al-a'imatu mulazimata hada dikri, usmili sopok pirang-pirang imam inga mula jama ikiliki zikir pikuli halin ing dalam saban-saban tingkah, atas sehingga ana minhum satu uniku tetap setengah saking ya a'imah man utawi wong layap taru ikona pegat-pegat yaman anhu saking ya zikri lelan ing dalam mungi walan harun orang yang dalam awan, waminhum lan setengah saking jasi wa'imah man utai uang yad kuruhu dikir ya man hu'ing ya hadha dikri benal yaumi walalati antara newungi yaumi dina walalati lawungi sabina alfa marotin kalawan 70,000 kali. Wahalu tasabubi utai ahli gawe sabab, wal mustagiluna langkang sibuk kabeh bil khidmati kalan gawe laladen, wasoe langkang gawe-gawe isnasaro alfa marotin iku 12,000 kali. Waruya lan den riwataken anaman qolaha apa satune wong kang ucap ya man ha ing ya hadzil kalimah musyarafah sabina alfa marotin kalawan 70,000 kali, kanas maka ana ya hadzil kalimah musyarafah lahu kada ya man iku pidaan tetebus minanari saking neraka.
Wa qad zakara sunutur sapa Syekh Abu Muhammad Abdullah bin As'ad al-Yabi al-Yamani as-Syafi'i bi kitabih ing dalam kitabih ya ki Syekh nyatane kitab Irsyad wa Tatriz bi padi zikrillah taala ing dalam mertelakeun kataman zikir ka Allah taala wa tilawat kitabih lan maca kitab Allah al-Aziz kang mulia an-Syekh nampi riwayat saking Syekh Abi Yazid Al-Qurtubi anahu ing satuhune jaki Syekh kala iku ngandi kaya kisah samitu mireng isun fi ba'dil asar ing lam setengah tukilan para sahabat ana mangkola satane wong kang ngucap ya man ing lapan la ilaha illallah sab'ina alfa maratin kalawan 70.000 kali kana semakana ya la ilaha illallah iku pidaan dan ditetebus minanari saking neraka pamil tu maka ngamal kenison ala dalika ingatase ikirki sab'ina alfa marah rojaan karena berharap barokatal wa'di ingka barokahan janji amalan kalon pirang-pirang amal iddakhortuha nyimpen isun nangi amal di nafsi kadwe dewek isun wamil tolan ngamal isun minha setengah saking ya amal yahli kadwe keluar di isun wakanan anaya kalakuan wakana dalika yabitu ma'ana sabun lan wakan lan ana dalika apa ikil kia idha khortu itu yabitu mindep mana sementara kita sopo sabun pemuda kayu kola kaya penta din ucapkan lahu kadu ya si anahu apa satu isi sabun iku yuka sapu dan paparinen ilmu muka sapa ya sabun bibadil awkoti inglam setengah pirang-pirang ya waktu kayu kola kaya pentingnya ucapkan anu apa satu sabun kodyo kasapu ikut teman-teman dan paparinan dan buka bibadil awkoti inglam setengah perang-perang waktu al janatu pasar warga wanaru lan naraka wakana anu ya si sabun pinapsi yang lam ati isun wakalan ana pinapsi yang lam ati isun minu saking sabun opo syawun sawjuji patapako maka sepakat an apa satu nekalakuan istada'ana ba'dul ikhwan nari mengundang nain kitab setengah apa setengah pirang-pirang padurunan ilaman zalihi marikumah yasi ba'dul ikhwan wabaya nama maka yang dalam antara waktu nah nutai kita sedaya iku natanawal merkoleh kita atau amain makanan wasabulan apa wong nom iku makna sumerkana kita id kaget soha ngajerit ya si sabun sehatan mun karotan kalanjeritan kang den ingkaran wastamala narima kumpul ya si sabun binapsi inglam ati na si sabun wahwa ta ya sabun iku ya kulungan di kaya sabun ya ami he pamanisun adihi utai kiliki umi iku umi biang isun binari ing dalam jero neraka wahuwa utawi huwa yasi sabun iku yasi hunga jerit ya sabun bisyahin adimin kalan jeritan kang agung laya syukur amang mang man sapong sami au ngarungu man hu yasiyah ano ing satun yasiyah an amrin iku tetap saking kalakuan pala marwa itu maka samang-samang saningali sunma ing barang bihi kalon yasi sabun kultu maka ngucap isun pinapsi ing lemati isun al-yawma ing dalam hiji waktu ngaji kalapat ujar ribu ngajajal isun
sidkohu ing bener ya si sabun falhamani maka alhamani awi ilhamni isun sopala Allah Ta'ala asabina alpan kalon 70 ribu walam yaklak lan orang ningali ala dalik yang ngetasi keng sabina sopa hadunum sabji ilallah angi Allah Ta'ala fakultu maka ngucap isun bin nafsin lemat isun al asaru tetukilan sahabat iku hakun walladzina utai ulama kami rawuhu kang ngasung riwayat ya alladzina hu ing asar lana kana kita kusadikun bener kami Allahumma nun gusti pangeran sun sedaya ina sabina alfan satune 70 ribu bidau hadil marati ikut tetebus ikil ke wedon am hada sab atawa ikila iki pemuda minanari saking naraka pamas tam pama istam tamatu maka orang anak ngeprih nyampunaka kenisun al khotir ingumaran tasbih nafsi lemat isun ilangi angkolar pentangan dikaya si sabun yami heh biah yami heh paman isun ha eling eling hiya utaya si umun ukhrijat ikudin petukun ya umun alhamdulillah ta jenis puji ketetap milik Allah. Pasrat maka hasil li kadi sun apa-apa idatani pendah roro. Iji imanion bangsa iman bisit kil imani imani saji imani sun. Bisit kil asar kalawan bener tukilan sahabat wa salamati lan salamat isun minasyabi saking pemuda. Wa ilmi lan uninga yusun bisit ki kan bener ya si sabinta para kesepuhan masih ngajelaskan sekitar padilah kautaman maca dikir la ilaha illallah dicaritakan kiat dina kitab madarikna menang nampi dina kiyunus Ibnul A'la anjeunna teh katarjang panyakit awak negeri boga panyakit aing pek teh ngimpi dina sajero impian aya nu ngomong kieu ka payuneun Ki Yunus bin A'la Abdul A'la ngucapna Ki Yunus Allah ngagaduan asma anu maha agung. Nyata asma la ilaha illallah. Kitu bahasana. Kadangnya ku Ki Yunus langsung nurutan Ki Yunus. Ki Yunus la ilaha illallah. Diucapkan ku Ki Yunus dina sajarah mimpi. Ditiupkan kan dua dampal pandangan. Kemudian diulas-ulaskan karena sakujur badan nuka rasa nyeri. Eta dikersakan ari hudang sare panyakitnya hilang, awakna sehat gitu. Jadi ku salah satu je kisah, mun urang hayang nalika hudang hayang aya dina kawarasan, samemeh sare teh ulah pohong maca lapad la ilaha illallah. Supaya orang hudang cager karena dina riwayat anu sejen samemeh sare urang maca heula lapan la ilaha illallah terus bari gedeng sampai kasarean pameunang aya kana bangsa 10 mah 100 mah kaburu sare ari sare urang aya kana 4 jamna eta selama sare ulama dihukuman dikir ka Allah mun hudang tina sare painahu muafan anhu cageran jalmana hampang awakna cageran lamun sare eta teu hudang deui ka wawak wae painahu magfurun anhu maketa jalma husnul khotimah mawatna menang panghampura Allah jadi mun rek sare cuan ulah tinggalin maca lafad la ilaha illallah itu para sadaya jaku gampang padahal namanya
dan orang mah hampir rata-rata sarita bluk bae. Komo lamun capek tas di sawah geus nyonyo kerek mimeje. Parantos nyaritakeun ke Ibnul Faqihani sanyana jalma nu tukang ngamula jamaah ngadawamkeun dikir la ilaha illallah dina nalika asup ka joro imah eta bakal dinapikeun dina sifat fakir. Di mana-mana jalma sok ngabiasakeun rek asup ka imah diawalan begitu sendal dibuka nu kece heula mukana. Kes dibuka sendal paling kencak karak gitu langkahkan suku katuhu pertama asup ke jauh imah kalau maca lapala ilaha il tapi mula jamah itu kontinu terus gitu sok biasa gitu tar tinggalin eta hikmah paedana bakal dijaga diraksa tinya penyakit koleas apal koleas teboga rokok teboga. Jadi mau kata raja yang penyakit koleas gitu. Gampang padahal malah. Asalnya kasub ke imah. La ilaha il. Ayah lima kali sampai asub ke imah lima kali dikit. Ulah tinggalin yang mulazamah mah. Mulazimah kudu kontinu. Lamun tinggalin mah kurang kaci. Sekali asub ke dua kali pohon. Wah tengah mulazamah tamah. Itu gak mulai jamah terus dibiasakan setiap asup ke imah sampai seputihnya karena 10 kali dan 10 kali ulah tinggalin 10 kali asup ke imah salapan maca hiji poho wah itu mulai jamah tamah. Nah itu gak mulai jamah mah setiap asup maca la ilaha illallah kajal imah itu hikmah paedana bakal dijaga diraksa kalau tina penyakit koleas teu boga rokok teu boga pandir nya lamun penyakit koleas mah ari kautamaan kalimah la ilallah kasih loba aja para sade moal bisa kongang lamun diitung hiji-hijina kalkulator geus beakeun kertas ditulis moal nyesa. Paribasa sajajan tinta na cai lautan kemudian anu jadi penah na kayu nu aya di dunia rek nyilus dik nulis tentang kautamaan lafal la ilaha illallah bakal beakeun kabeh saking ku agung-agungna tapadilah la ilaha il gitu ku sebab itu parantos milih para ulama mah tara tinggalin ngamula jamah dikir la ilaha il fi kuli halin dina setiap tingkah reka majlis di jalan la ilaha illallah muka sendal kasub ka majlis la ilaha illallah di jero majlis rek duken maca la ilaha illallah rek nangtung tas calik di majlis majlis la ilaha illallah dina setiap tingkah tingkatnya pan kiaman wakudan wala junubihim rek nangtung reka sawah perjalanan hati langsung maca la ilaha il kermacul la ilaha il eta wala kekiaman kernangtung wakudan barjeng diuk wala junubihim sajan barisa sarean tara lepas ninggalkeun lapa la ilaha il ta para ulama mah kitu cenah lantaran kabita ku agungna pisan fadilah lapa la ilaha illallah hatta sehingga aya sebagian para ulama la yaftaru anhu lailan wala naharon tara putus-putus selalu dikir la ilaha illallah tiburang tiputing. Wa minhum ayat di sebagian ulama man yadkuru bainal yaumi wal lati sabina alfa marah itu antara berang kaputing tara tinggalan 70,000 dikir la ilaha il tola batur manya gitu lah. Ya Allah masyaallah wa
Walau tasabubi sajan eta ulama ker tasabub, tasabub teh ker usaha, ker jangan sabab pirizkiun, ker dagang. Di tempat dagang teh teureun maca la ilaha il tasabub ker di sawah, jangan sabab datang pirizkiun. Wal mustaqiruna bil hidmati sajan sibuk ku ngaulaan jadi karyawan. Tapi tara tinggal dan ngucap lapan la ilaha il padamel ker di kantor walaupun loba pegawaian gitu tugas ngabeludak sibuk ku pegawaian tapi tara ninggalkeun lapan la ilaha il tara kurang tina sajumlahna 12.000 lapan la ilaha illallah selama kegawe tasabuh karena hitmah kertugas di kantor hate walaupun lengan dret-dret nyoret atau segala lengan sibuk kasab-kasab itu tapi hate tarat tinggal dan ucapan lafal Allah Allah sejumlahnya 12.000 para sandanya waharanya batur mah naon kumah paedah najal malam nusok maca lafal Allah 70.000 kali diriwayatkan sanyana jalma anu tukang maca lafal la ilaha il 70.000 eta pinasti kalimat tersebut ngajadikeun tetebus pikeun nu macana ditebus teh naon minan nari ditebus tina neraka kitu lamun tama umpama teh jalma bahana pirakaeun tapi kudu ngucap lafal la ilaha illallah 70.000 insyaallah bakal ditebus tina neraka ditebus tina neraka teu asup ka neraka. Syekh Abu Muhammad Abdullah bin As'ad nyaritakeun al-Yamani As-Syafi'i nyaritakeun dina kitabna kitab irsyad wa tadriz irsyad wa tadriz nyaritakan tentang fadilah dikir ka Allah Ta'ala jeung tentang membaca kitab Allah Anu Mulia. Menang timana teh Abu Muhammad menang pangandika nampak keterangan dina Syekh Abi Zaid Al-Qurtubi. Jadi nu ngadongengkeunana Abu Zaid Al-Qurtubi. Kieu cenah diriwayatkeun Sim Kuring pernah nguping cek Abi Zaid Al-Qurtubi. Setengah tukilan para sahabat. Jadi dalam hadis Rasul ingatkan, tukilan para sahabat. Ngen sahabatnya menang nukil di Kangjeng Rasul kukurucu dan namanya. Gitu. Jadi itu yang disebut nasar. Menang nukil, menang nguping tina tukilan para sahabat. Ari sahabat menang nukil ti Kangjeng kukurucu dan nama KBG ti Kangjeng Rasul. Kieu saenyana jalma anu ngucapkeun lafal la ilaha il 70.000 kali bakal ditebus dina api neraka. Moal ka neraka. Sanajan keur di jero neraka ge ku Allah dicabut dina neraka. Lantaran ngadenge kitu cek Abi Yazid kula ge ngamalkeun berharap supaya nyeta meunang ka barokahan janji tersebut diamalkeun ku kula cenah tara tinggal 70.000 iddakhartu li nafsi itu diamal tapi kanggo pribadi tanya lamun cek bahasa urang mah atakah para sadaya atakah tepan ka bagi dua aya ataka subro, aya ataka kubro, arinu kubro mah 100.000, maca lapan, maca surat al-ikhlas, ari ataka subro mah, maca lapan la ilaha il, jumlahna 70.000 kali, eta anu subro, gitu. Tayun diceritakan teh, Kuki Abi Yazid Al-Qurtubi, ngadalilan ataka sugro dalilna tina tukilan para sahabat gitu yen sanyana jalma anu tukang maca kalimah la ilaha illallah 70.000 kali bakal diperdekakeun tina neraka
diamalkeun cenah ku kula. Kula menyen-nyen atakah numawi aya dina kitab Dairobi, kitab ahli hikmah teh apa? Abu Mas'ar Palaki, terus Mama Usul Hikmah, Samsul Ma'arif, termasuk Dairobi, jumlah 89 kitab-kitab karya itu. Dina kitab Ad-Dairobi nyaritakan tentang padilahna la ilaha illallah. Urang benang ngatakan awak urang ataka sugro atau kubro. Kitu niat kula maca lafal la ilaha ill 70,000 kali kanggo atakah awak kaula lillahi ta'ala. Al-Fatihah cek urang. Juga karek langsung la ilaha illallah la ilaha illallah. Nek ta salat bae hade, ta salat duha mangga kitu atau dina hiji waktu urang teh bari ngopi kitu masalah. La ilaha illallah terus ngan urang jumlahkeun. Sapoe eng menang sekian, dua poe menang sekian. Di jumlah-jumlah barang menang kira-kira sabulan mah dalam kakarak 70,000. 70 sabulan menang 70,000. Nah, kalawan dinyatan atakah awak pribadi, taurate iddakhortuha li nafsi, geus boga atakah kanggo pribadi. Gitu, kejaga aheka herat, insyaallah bakal kapanggih. Padilah lapalailallah, mudah-mudahan munte urang bakal dikersakeun kana neraka, tapi ku barokah na la ilaha illallah anu sijadikeun atakah dina awak urang dijaga diraksa ka Allah urang teu sampai ka neraka, amin. Itu ingetkeun. Mudah-mudahan urang semoga atakah cadangan kanggo pribadi. Itu gampang tambah kana kubro syukur-syukurna kudu geus boga. Itu dina kitab Dairobi para sadaya. Kumaha lamun kieu malam Jumatan teh sok nyamiahan kami aya kana 20-an mah. Nah, dina malam Jumat eta atakah tapi ngatakanana sakawe jamaah ngatakan hiji jalma utama 20-an. Jumat tu ieu ngatakan kirohman 20-an gitu. Jumat ieu umpama ngatakan Haji Samsu 20-an. Kumaha eta? Ta lamun anu 20-an masih kene hirup ngatakan batur berjamaah eta ceuk salah satu kitab Dairobi eta teh teu beunang para sadaya. Kecuali lamun kajalma nu geus maot 20-an teh ngatakan keluargana Haji Samsu minggu Jumat wakal datang ngatakan keluargana umpama Ki Roman terus gantian eta teu masalah mah enggak ngatakan utus daya atawa benang kumpul 20 jalma setiap malam Jumat atakah tapi masing-masing gitu Ki Roman ngatakan Ki Roman Haji Samsu ngatakan Haji Samsu Haji Uci Sumawana ai berjamaah berjamaah geunan dina nalika ngamimitian atakan niat kaula maca lafal la ilaha illallah sejak ngatakan awak kaula Al-Fatihah derbeh ai dikina bareng la la illallah la la illallah cek 20-an geun dina niatna jeung babacaan atakana dihususkeun ka awak masing-masing ta eta mah mangga teu masalah bisa kitu para sadaya dina Dairobi lamun teu salah kitab. Tapi lamun ngatakan batur mah masih hirup keneh teu beunang kecuali ngatakan anu geus maot diberjamakeun mah mangga. Eta ngaran atakah sugro. Abu Yazid Abu Said Al-Qurtubi anjeunna mah iddakhurtu hali nafsi kitu ngatakan awak sorangan. Jaga jeung sampurna akhirat wa amil wa amiltu minha li ahli. Tugas awak pribadi ngatakan indung bapana, ngatakan indung dah, ngatakan bapana, ngus indung jeng bapana, wa amil tu min hali ahli keluarkan ada di atakah hiji saya hiji, seorang beres 70,000 ngatakan iya keluarkan itu suntus setara rakyat ya. Wa kana dalika yabitu ma'ana sabun.
dina hiji waktu cek abdi jejej dongeng ge. Aya pemuda datang ka imah kaula cek abdi jejej. Ngobrol bae kitu malam meuting sakala jeung kaula. Kabeneran ieu jalma teh budak pemuda termasuk jalma anu ngagaduhan ilmu mukasafah. Anu nyaho kana surga jeung neraka. Budak keneh tapi kolong sebeda keutamaan nyaho karena surga nyaho karena neraka sahajal manukur di surga sahajal manukur di neraka ilmu sebeda ilmu mukasafa kolong ayah nukitu panuwal sadar eta mah ilmu neta ilmu khusus di Allahnya lebih bisa dikasap para sadaya ayah jalma anu diberi istidraj kolong nyaho karena neraka nyaho karena surga lain mukasafa. Tapi istidraj, pang istidraj, kalakuan anak lamun dikir bahula teh pernah terjadi. Ayah jalma dikir, ahli dikir, tapi hanjakal lamun tos dikir, lampu dipayahan, sano benang ku imam, etan bakal ke surga. Bikang lalaki teh. Jadi dikir di tempat, satu tempat. Yang beres dikir dipayahan. Gaur pemajikan batu lolos teh. Dan lamun anu benang ku imam eta jalma nupang utamana bakal asup ka surga. Jadi nu untung nu panen mah imamna. Keur dikir teh lampu teu dipaehan dinyalakeun. Eta imam curak tilik dengan anu geulis. Geus dikir karek dipaehan. Ta anu benang ku imam eta nu bakal asup ka surga. Baheula cenah kitu. Kalakuan anak kitu para sadaya tapi etan apalun kasugat jeung neraka lewat istidraj. Carana lamun ajal bertangga dinanyakeun, punten mama abdi teh hanyaho ieu indung abdi di surga teh di neraka. Panangan ke pada saat dikata tarangkeun geula. Katarangkeun geula ku guruna teh. Hayo adeuleuk kudu acan leungeun aing ya. Tangah tinggal leungeun kitu. Tadi diketingali mun di surga lamun di neraka. Baheula aya di urang aya digaya baheula. Lamun tangga ketukar tinggali, lamun di surga ke di surga, lamun di neraka harita. Cana ke di neraka, cana kitu mama, tah lamun sia, indung sia hayang ka surga, kudu anu. Biasa bae kada bantu mah urusan duit di bae gitu. Itu para sadar. Engke lamun geus dilakonan pas satanana, dicoba deui kitu, coba tinggali tah kudu aja. Tangga deui baru tinggali terdampal pandangan guru nah, ke di surga. Eta mah lain muka sapa istidraj anu kitu. Aya baheula pernah pas sandana diduruk baheula pan. Diduruk. Kaula mun jaman ayeuna mana teh teh baheula. Cenah kul kitu tengah jamanan cenah teu guru keur ngadongengkeun antara istidraj jeung muka sapa. Nah. Ari mah pemuda muka sapa? Jalmana atuh ibadahna getol. Anu kadua emang tos kitu dibere kalau ke taman bisanya hukana surga jengusina neraka jengusina wakana pin nafsi min husayun nah, cek urang mah dina hatena abi zed al kurtubi hayang ngajajal ke budak lantaran jalma bisa muka sapa yang hayang ngajajal bahasana wakana pin nafsi min husayun yang hayang ngajajal kena budak bener tak? Pattafaqo anistad'ana ba'dul ikhwan kabeneran di kampung eta eta aya jalma nu beunghar diomongan ku Abi Zaid al-Qutubi aya coba penting ieu mah urang bersedekah sukuh tamu kabeh sa kampung ieu ke kula rek ngawa pamuda anu boga ilmu mukasapa ilu hadir ka dinya nyatu geura nah diundang na kudu beunghar siap dihidangkeun makanan ngajajak itu para sanes kaya makanan. Abi Zaid al-Qurtubi papayun-payun jeung pamuda teh. Ayo cek nu boga imah. Dipersilakan dahar masing-masing hop mangga. Fa baina ma nahnu natanawwalu at'ama wasab ma'ana id soha sehatan munkaratan. Atuh cak-cak patuman lahar. Bismillah belum. Giliran pamuda kakarga bismillahirrahmanirrahim. Kuak teh sorang nengak kuak para sadaya gitu itsoha sehatan mungkarot atau nggak jadi kurang wah gitu cek pemuda was tama api nafsi wahwa yakul ya amin dia nggak jadi ya
ya ami hem paman kula. Karena Abi Yazid Al-Qurtubi yang ngomong, ya ami heh paman kula berkajelit manena. Hadihi umi pinar indung kula kuarikir kokocaya di neraka. Jadi terjadi dahana, patur wablam belum dahar, ini bakal ngajerit. Gitu cek ejiti wajah, indung na iya jalman nuboga imah iya kuarikir kokocaya di neraka. Hadihi umi pinari indung na nuboga iya imah, jadi jadi waktu saja mah ker kokocaya di neraka. Gitu pada saatnya. Wahua ya sehu bisyatin adimatin. Atau jejeritan. Pemuda teh. Laya sukuman samiyo anho an amrin. Gesti sasar tegudang di jalma anu ngadengi jeritan. Eta para pemuda. Bahwa ibu dak teh kengalaman ujian. Kengalaman cobaan. Masinan kapangi jeng kakaget am amrin. Papangi jeng kakaget. Pala maru ayatu mabihi kultu binafsi al-yawma ujarribu sidqahu fa'alhamani Allahu ta'ala sab'ina alfan. Jika Abi Zaid al-Qurtubi berarti budak temegi kaget. Aing pernah ngadengi di hiji poe bahwa ayah kawal sahabat, tukilan sahabat, cek tukilan sahabat, sajalma anu maca lapala ilaha il 70 kali dihususkan ke jalma, maka ta jalma dihususkan ku lafad tersebut, bakal diperdekakan tina neraka. Au jari busid kau coba kau ingin dijajal ya, itu kami jet ya, dijajal. Diberi ilham, maca lafad la ilallah 70 ribu kali, walam yatla ala dalika hadu ilallah, dirahsiahkan kau bijet al-Qurtubi. Gitu awanunya hohiji geh kecuali Allah awali ya sarua bijadi wali jadi kakarak niatku lama cala palaila Allah gitu bidaan atau atakotan pikeun umi nu iya boga imah lillahi ta'ala der la ilaha illallah la ilaha illallah 70 ribu kali awanu apa sajan ngobrol tapi orang dikir terus wai 70 ribu kali gitu para sadaya. Kacaritakeun dina malam kadua, nah, Agus 70 ribu Agus. Jeung Abi Zaid Al-Qurtubi geus cenah aya urang suku tamu deui. Suku tamu. Karak biasa dipanggil deui sa masyarakat. Mun jeung geus datang calik masing-masing ngahareupan kadaharan, cek nu boga imah mangga dipersilahkan masing-masing radahar. Cak cak kabehane bismillah belum bisa belum tah giliran pembuda teh ya. Anu muka siapa pa payun-payun diukna eujeung Ki Abi Zaid Al-Qurtubi tuh mulai tah si pemuda ge cek kadaharan bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin kitu lah para sadaya alhamdulillahirabbil alamin. Ditanya ku Abi Zaid Al-Qurtubi, hei, yang kamari mah inta begitu maca bismillah, kadaharan dipegang anjen kalah ngajar, ya ami, gitu. Empaman kula, indung na nuboga iya kadaharan teh nuboga imah ker kokoja di neraka. Ya iya mah anjen kakak lagi ngucapin alhamdulillah, katingali marahmai segala macam. Nan sabab na jang, gitu cek Abi Zaid Al-Qurtubi. Kieu cana seh, ye indung na anu boga imah anu nyungku tamu ayo nama tos dikalorkan di neraka gitu ayah hiji jalma anu ngiriman lafal lailallah 70 ribu kali diperdekakan di neraka cek Abi Zaid Al-Qurtubi bener ya budak teh muka siapa nyaho kana surga nyaho kana neraka itu para sadar kita dongeng tanya taku sabab nak itu ulah tinggalin. Eta ya budaya kende urang lamun aya nu maot cuan tinggalan ataka kubur ataka sugro sugro 70 ribu gitu lamun kubro na 100 ribu kulhu eta mah dalilan eta dalil rasul anu kubro mah anu 100 ribu mah ayana dina kitab eta tafsir jalalain eta tafsir sawi lamun mah ataka kubro ngaranna eta mah lain dalil rasul tetapi tukilan para sahabat
tapi sami tagi inti nama menang nukil di Kanjeng Rasul. Nah, gitu budayakeun di urang di mana mana aya nu maot budayakeun atakah sukro dugikeun ka kobro syukur-syukur dua anak mun teh mah teu seduana minimal sukro mah cuan henteu 70.000 kali karena di mana mana jalma ngalaksanakeun atakah sukro 70.000 kali eta bakal panebus ahli maite ya, maite di alam barjana, mudah-mudahan diselamatkan kalau ulah sampai ke neraka, amin. Gitu para sadanya. Allahumma inna sabina alpan bida'ul hadih lemar ati, ya cek ya bizaid al-kurtubit ya. Am hadasab atau tina pemuda minanar diselamatkan ke neraka. Pama istam taktu al-khotiro pinafsi ila angkola ya amiha ia ukhrijat can geberes sana kitu can geberes kumarentas aing dina hate kitu masalah bener teu nyambung teu cek ka bizat al-kutubi jawal beta pamuda ngomong kieu ka aing alhamdulillah cenah eta indung nu boga iimah dikaluarkeun tina neraka ka Allah kitu ku barokahna kikirimna 70.000 ka bizat al-kutubi teh melalui hal eta maka pa salat di faedatani dirinya hasil dua faedah kakula cek abi zaid hiji iman kula percaya sepenuhna bisidkil asar kalawan benerna tukilan para sahabat jeung salametna kula tina pemuda goreng sangka jeung uningan kula kalawan bener di pemuda teh ngagaduan ilmu muka siapa intaha wallahu alam bisawab itu para sadaya.